balik nama menang duit. Eh takut duit deh, duit deh. Doa. Gitu tak? Tapi dah, yuh pak sia. Dah ibu-ibu mah dah teweleh ti duit zaman ayah nama laras bu. Melitium make, meser acuk make, melkolor make, jajan budak make. Pak pake duit. Iya paingan lo pak. Muazzim ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadi fil ansad wa ala kubrihi fil kubur wa ala liwasabihi wa sallim ama ba'du. Faya ayuhal hadirun itaqullah haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Siap sadayana siap? Siap anu nyewa handphone nang motor siap? Jawab Allah. Siap? Salagi panangan kieu tongwa kaliren. Jangan dulu berhenti. Allah. Siap? Sadayana siap? Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Nah, ibu-ibu anu eureun di ditu encan dikeupeulkeun. Ungap bu ngahaja ayah lu mau tuh alhamdulillah hadirin sadayana anu dimuliakeun ku Allah. Alhamdulillah dina dangat ayeuna urang sasarangan kumpul di ieu tempat mudah-mudahan jadi wasilah kahiji wasilah eling ulang ka Allah subhanahu wa ta'ala sabab karunia jeung fadilah Allah parantosna gebrokeun ka urang sadayana bahwa Indonesia merdeka. Merdeka. Wios sabitatih, Pak. Wios. Pak. 78 tahun Indonesia merdeka. Pak, Ibu, halo Bu. Araraya? Bapak Araraya? Bu, sebelum Indonesia merdeka 350 tahun dijajah ku Belanda. Susah hirup. Bahkan abdi nguping carita ti aki jeung ti uyut. Baheula mah angoan teh, Bu. Lain jiga karariel gararagah kararaset garelis, bahkan urut karung beas. Urut karung segon baju teh lamun hayang kacet katingali alus jeung agreng teh eta urut karung tarik tilas karung tarigu pak bari jeung mararengkel pinuh kutumila ayeuna geus gararagah karariel ku sabab Indonesia merdeka. Bu, ieu teh karunia ti Allah. Hiji-hijina nagara di Asia Tenggara merdeka na lain nunang pamere ti penjajah tapi nunang ngarebut merdeka ngusir penjajah. Alhamdulillah. Bu, di Indonesia bahkan di Bandung khususna aya nu namina Muhammad Toha ngaliang hayang ngusir penjajah Belanda jeung Jepang tetap ngaliang tapi kan ngancurkan tempat gudang amunisi. Urang mah teu milu berjuang. Urang mah teu milu merangan Belanda jeung Jepang. Urang sadayana aya di ieu wilayah ngarasakeun kemerdekaan berkat perjuangan para para pahlawan di saat harita anu menjajah. Ayeuna urang tiasa merdeka dan menikmatin alhamdulillah.
Alhamdulillah. So, saur Allah dina Al-Quran. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Aku sabab karunia jeung fadilah ti Allah. Ia kemerdekaan teh karunia, ia kemerdekaan teh fadilah ti Allah. Bu, urang tiasa tidur nyenyak, barudak tiasa sakola tenang, keluarga ibu bojo pak ka pasar tenang, ku sabab Indonesia aman. Leres. Cikumaha lamun kaayaan di nagara urang seperti Suriah, seperti Yaman, anu perang puluhan tahun teureun-eureun, punten-punten waler ku ibu sadayana. Naha tenang, nganter budak sakola jeung ditinggalkeun diajar di sakola lamun nagara kaayaan perang? Tenang atuh napi henteu? Moal mungkin tenang. Ayeuna urang bisa usaha, bisa digawe di pabrik, bisa gawe di pemerintah. Tenang. Aya anu gojek, aya anu naon wae usahana, tenang ku sabab Indonesia aman tos merdeka. Alhamdulillah. Ya teh karunia saur Allah. Wajib ehona engap. Pak, wajib ieu teh saur Allah, fa bidzalika falyafrahu. Tah ku karunia ieu urang geus merdeka. Ieu ye padilah urang geus tenang hirup, wajib urang bergembira. Komo bergembira na eta syukur na eta atas karunia ti Allah mangrupikeun pangajian, ngayakeun pangaji. Siap sadayana urang sasarengan, sasarengan siap. Ku sabab ieu karunia ti Allah urang agungkeun jeung muliakeun Allah Subhanahu wa taala. Siap sasarengan, sasarengan siap? Siap. La ilaha illallah. Sarang. La ilaha illallah. La hampura lamun abi gogorowokan kusabab ngahaja gogorowokan teh balik ti dieu meh meunang am oh amal ih sok suudon ieu mah emang rupi abi juga rupi kenceleng gitu hari abi kasep henteu bu gapeng nah aya nu nyebut henteu berarti lolong tah kitu. Jauh-jauh abi teh asli Garut sebenarnya mah kadieu teh sajabina meunang amal mudah-mudahan atuh balik ti dieu meunang dulu lah aing mah san tolo ya nya kana duit deui duit deui ceuk Kanjeng Nabi teh lamun hayang diluaskeun rejeki nya pek fal yusolli rahimah menang dulur loba sok nganyang ka rumah A disuguhan cai kopi aya ieu cai kopi aya aya mana ieu teh tadi tiju aya euh cai da ti halo do ieu teh euh cai herang cai herang acan tah ari geus menang dulur mah kusabab menang rejeki atuh pasti balikna oge menang dulur eta kudu duit deui duit deui doa menang doa tah kitu ieu masuk tapi da ibu-ibu mah nya geus ilahar sagala rupa oge butuh duit tah bener eta mah duit kitu sok ibu sing kompak ya jawab meh kadenge ku caroge rek teu duit kumaha meser tiung make duit meser acuk make duit make samping make duit meli suku meli duit aya kitu meli suku meli sembea teu aya
Bu, da ibu-ibu mata waleh du. Atuh da biaya budak sakolah oge make du. Resiko unggal poe make du. Tungtong boborah resiko tiung baju sagala rupa perkara bahkan maut oge butuh du. Doa. Ya sanu panggedena hareupan uing ye. Ih dulur sing ngoreng teh. Didoakeun sing leuwih gede teh. Iya geus mau teh lain butuh duit tapi butuh doa. Doa nah hadae kitu lamun dikurebkeun di ruang ku duit lain ku taneuh. Di dieu aya polisi, aya polisi, aya. Paling mana di dieu bumi polisi aya? Oh iya anu pas uing tadi makan sarua bapak dewek oge polisi. Bisi aya urang dieu, ieu aya anu maot kan sok disridakepkeun kieu Bu. Teu bisa terus kieu deui. Sidakepkeun kieu deui. Sidakepkeun kieu deui buru-buru eta ku ajengan tempelan duit 10.000 di dieu. Set bakal langsung kitu. Tah berarti lamun ibu-ibu hese disedekapkeun berarti eta teh resep kana duit. Tuh udah duit. Da katingali anu resep kana duit mah nyareng sore ditiungna teh. Geus tang diomekeun geus. Da katingali. Geus tah. Hadirin sadayana anu sami hadir, yeuh, Uyos abdi ngadongeng, Bu. Pak Uyos abdi ngadongeng. Baheula di wilayah ieu aya kerajaan anu kacida gedena. Namina kerajaan Megamendung. Rajana bernama Prabu Purwakarta, bojona bernama Ratu Pleret, kenging gelar Raja Manggala. Gaduh pak yeuh, gaduh putra dalapan sadayana dibere gelar Mandala. Mandala Wangi, Mandala Giri, Mandala Jati, Mandala, Mandala, Mandala. Ngan eta raja Bu anu aya di Balai Endah di dieu bingung keneh. Asa aya anu kurang dina kahirupanana kasep. Naon sababna sadayana murang kalih anu dalapan teh pameget sadayana. Ngadoa ka Gusti Nu Maha Suci syaratna lamun hayang diijabah boga budak awewe kudu tapa dina luhureun kawah. Belecet ka ditu tuka kamojang, tapa di kamojang. Singkat ceritana meunang ilham jig sia maneh geura balik sakeudeung deui bogal-bogal boga budak awewe. Singkat cerita Bu, ternyata teu lama Ratu Pleret ngidam. Singkat cerita borojol ternyata leres budakna awewe dibere we ngaran Mandala Sari. Sahapa? Mandala Sari kusabab atoh eta raja sepikeun ka poho ka budak anu dalapan. Bahkan poho ka pamajikan, bahkan poho kana kerajaan sehingga masyarakat geus teu diurus deui apa yang terjadi. Allah murka sehingga memberikan bencana kana kerajaan sehingga kurang cai. Kurang cai, Pak. Rakyatna malarat kabehanana bingung susah ku cai sehingga nyeun situ teu disipatahunan. Eta teh memang nyeun jelema zaman harita. Tepikeun ka ayeuna keneh aya dalang masuk museup di dinya. Masuk museup keneh di. Yeuh punten punten punten. Tong kaget lamun urang dia geus resep kana hiji perkara bakal mapohokeun ka nu lainna. Lamun geus resep kana ngusep, tong kaget lamun cul anak jeung pamajikan lila tara balik bal. Aya nu kitu di dieu aya. Cung anu sok ngusep wae saha? Aya? Aya carogena Bu anu sok resep ngusep? Pak RT? Lanjutkan RT. Keun bae yeuh. Tong bobora aku ibu dicarek yeuh salaki moal tobat-tobat. Tong bobora ah bojona anu nyarekan dalah setan jeung iblis ge ampun ka tukang ngusep mah. Arek hujan, arek panas, bahkan dordar gelap oge anger wae ngusep. Naon anu ditingali lamun keur ngusep naon? Kukul. Ibu uninga kukumul. Taroskeun ka caroge naon ari kukumul? Hiji tah lamun mahayang sadar salaki tong loba dicarekan, Bu punten ningal ka dieu. Pake elmu kukumul.
Kang kumaha lamun ningal kukumul disanggut ku lauk? Nyut, nyut gituan. Bu ngajanteng harapan lawang kita. Pakai ilmu kukumul, salaki keur datang. Kuncung-kuncung ibu langsung sedekap dia. Heh. Cek salakina naasina kukumul aing jadi ngabadagan kieu. Disidik-sidik si horeng pamaji. Pak bapak teh eta kukumul anu leutik tetep diteteup di pelong teu ngiceup-ngiceup emak ieu jadi kukumul pak sakitu badagna kieu. Lompat langsung ka imah ka kamar buka tiung buka baju buka anrok. Siap? Siap. Cara repeh nya teh? Siap. Kitu tah. Ilmu kukumul tong eureun-eureun unggal poe kikieuan we. Siap? Siap. Heh? Ilmu kukum tos make ilmu kukumur pake ilmu lato-lato si bapak boga lato-lato boga tuh naon jeung saya aya dua aya dua aya oh, sok sada tara tara cik ngadek jegang kieu ah eta anu jeket bodas nih cik ngajegang kikieuan ilmu kukumur sadan teu hey sadayana yeuh geus ayeuna urang geus merdeka teu ngilu berjuang urang teu ngorbankeun harta banda bahkan nyawa teu ngorbankeun urang tinggal menikmati hasil perjuangan si perjuangan yeuh para pahlawan baheula dengan perkara yang baik dan bermanfaat siap anu can ngaji ngaji siap can ngaji ngaji can sholat sholat can ka masjid sok kitu tah ramekeun siap sadayana siap ramekeun masjid ramekeun ki ramekeun yah punten-punten ningal sadayana bu bapak sadayana di akhirat aya hiji jalma anu keur dihisab ditakdirkeun ku Allah eta jalma kudu dilelepkeun kana neraka akhirna kumaha saur Allah cik tingali bisi ayah pernah sodakoh dicek eueuh jik bisi pernah ngaji berjamaah eueuh jik tingali bisi pernah berjamaah ke masjid teu kapangih kabehanana apa yang terjadi bu kuncung tiba-tiba Kanjeng Rasul sumping ngaluarkeun kertas cuir tina raksukanana lalu disimpen dina timbangan anu hiji deui pas ditimbang eta jalma tiba-tiba ngagejlig jadi berat kana ka hade ditinggal eta catetan ditaros Kanjeng Rasul ya Rasul kunaon ieu jalma tiba-tiba jol berat amalna jadi sae saur Kanjeng Rasul ieu jalma pernah maca sholat sing tarik sadayana sing horeng ieu jalma teh pernah maca sholat pernah maca sholawat ki sakali saumur hirupna mudah-mudahan ya urang sadayana sing jadi saksi engke di akhirat bahwa urang pernah maca salawat siap sasarengan siap sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah sadayana ala yasin habibillah hop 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 ibu-ibu heula siap ibu-ibu istri sadayana siap istri siap satu dua tiga sholatullah salamullah acungkan handphone nah hurungkan rasulillah salamullah ala yasin cik ayeuna pabagat ya tong eleh cing eta nu nama kor tong bari kuda kodok ku kepang kote paneta kade siap ya eh cowok siap sadayana 1 2 3 sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah kanu pang ageungna tah nu geulis pajunan abdi sorangan siap bantuan ku salakina mana si ustadna aya teu
Enggak, iya teh wargi abi, iya teh ambu teh ya. Ya, ramekan di situ. Sanes kaduh TK pangun di situ. Diniahnya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sing tambah ageng tehnya. Naon geuning aya cai? Alhamdulillah. Nah, cik. Aya kopi teh? Aya. Hoyong kopi aya kopi ah? Aya. Hadirin sadayana anu dimuliakan ku Allah. Yo, sadayana kumargi abi telami-lami, kumargi aya acara kedua di ditu di Pondok Giri Harja Endah di RW 10 sama ya RW 10 nya. Kalarasan di Jalekong aya RW 10 aya acara nu kadua telami-lami, ku abdi bade ditutup ieu ya ku dongeng. Ku carita mudah-mudahan ieu manfaat kamu ibu sadayana. Amin. Alhamdulillah. Mudah-mudahan barokah hadir jeung aya dina ieu acara dina ieu tempat, urang sadayana kenging rejeki anu barokah. Amin. Atuh mudah-mudahan sing ditakdirkan urang sing tiasa hoyong umroh hoyong. Atuh urang sing tiasa dugi ka Mekah sareng Madin. Atuh uihna oge ka beuli sal. Tah kitu bojona oge jadi tang. Jika niat akan tambah soleh itu ibu-ibu marek jadi tambah soleha. Siap ibu, siap siap kupingkan ya sekedap doi wios ya acara sampai 2 jam wios 3 jam wios. Mudah-mudahan sadayana dihampuran dosa nangges nabohong. Gak biasa nama kurang-kurang nama ngaji matong beberapa 2 jam 3 jam sajam oge sok nunu oh komo iya segala ayat berupa-rupa nu diuk ayat nu nangtung ayat nu cingogo ayat anu udun ayat nu nunutan ayat anu huay ayat tu huay ayat. Nah kurang-kurang nama ngaji mah setan oge tu daek cicing ngagegu ka jelema anu daek ngaji mah lelesku. Naon sababna eta sur guru abdi dina nalika ngaji iblis bakal datang kana tempat pangajian mawa paku jeung tipung diawurkeun supaya teu ngeunah cicing anu tadina sila jadi emok dari emok jadi nangunyar ulak ilik nyarane jeung ngalehek nunutan komo pamuda mah teh aya nunutan aya buruk atuh. So, alhamdulillah. Tah geuning kitu, Bu. Yo, aya jaminan dina pangajian mah. Teu aya majelis-majelis lain anu teu dijamin seperti dijamin pangajian. Naon sababna saur Kanjeng Nabi? Wajib percayana murtad hukum ngalamun teu percaya. Saur Kanjeng Nabi, man intaqala liyata'allama ilman, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sing saha wae jalma anu bae nyalengkahkan sukuna kana tempat pangajian bakal dihampura dosana eta jalma samemeh ngalengkahkeun ka dua sukuna. Tapi ku dia teh teu sengaja ieu ngiring pangajian. Oh barokah kamari nya atos nyokot duit mitoha tos nyokot duit salaki teu gegeja barokah hadir kana tempat ilmu dihampur. Haji eta nu gawer saya nyawer sing gede umur beuli didoakeun anu geus nyawer sing leuwih beunghar. Amin. Ah kopi Paji wah aya nahaleuang nahaleuang Paji nahaleuang. Yo. Mudah-mudahan barokah urang aya dina tempat ilmu seperti Kanjeng Nabi tadi uningakeun di hampura do. Anu kadua. Man salaka tariqon yaltamisu fihi ilman, sahalallahu lahu tariqon ila jannah. Sing saha jalma daek ieu init kana tempat pangajian, ku Allah bakal dimudahkeun, ku Allah bakal digampangkeun ka di akhirat jalan menuju ka lawang surga. Surga. Oh, yang ke surga.
Di mana eta orang Sunda? Orang mana? Rencong. Aya rana panidinya aya. Tolong nanti pegang. Naon maksud tong beja ka pamajikan di dieu? Awas ya boga lancet mun dibejakeun. Ada tah. Tolong. Mana si Ustaz Asep? Tah. Aya tilu kan hiji sewa. Tong sori. Ini direkam tuh ya, mereka busan aduh kapan ya tuh ke pemajikan. Jadi teh sedang alhamdulillah kita geningan jaminan anak ada tempat pengajian bang atau mudah-mudahan urang sadayana ya cicing dina ya tempat jadi saksi kita di akhirat bahwa urang pernah ini karena tempatnya ngaos pernah ini cicing hadir dina tempatna ngaji salah wae sedepeh mah aduh aing mah teteh bogoh kitu ka abi kan teu bae. Alhamdulillah ieu pemuda sareng pemudi luar biasa mudah-mudahan sing dibagiakeun dunia dugikeun ka akhirat nya sadayana nu sami hadir bingah yeuh kidalang dengekeun sia. Bening maut ngadodomo merah sepi paho poro datang kara merenya ho bari tara mere tempo kurang bakal mati ke di alam kubur teh bakal dipenta pertanggungjawaban makana kudu soson-soson daek ibad makana nu maot teh bakal nawa amal sorangan aya mang soleh jadi aya ari mang soleh atuh mawa naon ke nu maot sarua urang oge mawa amal sorangan lain amal soleh atau mang soleh oke okay, atau mawa amal sahar kurang dibawa mah. Nah mudah-mudahan tahlil tadi dan sholawat tadi sing jadi saksi jadi akhirat amin amin ya robbal punten dia pada ditutup pak ibu nu kaset nu garulis tinggal di zaman Nabi Musa neng garulis aa kaset yo. Ayah hiji jalma macakeun la ilaha illallah bari nyekel batu tujuh. Sasarengan sadayana, sasarengan. La ilaha illallah. Saatos kitu eta jalma dicaritakeun maot, terus aya anu ngimpi ningali eta jalma keur digiring dilelekeun kudu asup kana neraka. Pas dina lawan neraka anu kahiji sing horeng eta lawan katutup ku batu ku malaikat digusur ka lawan kadua katutup ku batu dibawa kana lawan katilu sampai katujuh eta lawan neraka katutup ku batu bingung malaikat gusti
jalma teh kudu dilelepkeun kana neraka, tapi naha ieu lawang neraka ka tutup batu? Kumaha saur Allah? Malaikat aing nu jadi saksina eta jalma di alam dunya pernah macakeun la ilaha illallah. Pernah macakeun la ilaha illallah bari dina leungeun ayat 7 batu. Makana eta batu jadi saksi sehingga lawang neraka ditutupan ku batu. Makana bagja anunya kau handphone siang ke lamun asupan neraka bakal katutupan ku handphone lawang neraka na. Anu keur nyepeng motor lawang neraka na bakal ditutupan ku motor. Naon eta teu jadi. Anu bingung keur nyekel pusing leujeung ku kalsong. Kan pentingnya loh pak dikirim eta tukang son dilelepkeun kana neraka lawang nasing horeng katutupan alhamdulillah karena kesabab cocolok yang pentingnya loh pak sesana loh pak sehingga nutupan lawang surga bingung tukang son lawang neraka katutup lawang surga oke okay, katut aku ada kasut kemana tukang son ah pokok nama tukang son doakan sing asup ke surga amin ujung son son nak kebuk edan. Tah ari kira lama urang doakeun sing asup ka imah panitia. Tong asup ka surga. Meh dahar dik. Sugih bayar. Ari dibayar. Alhamdulillah. Tah sadayana hapunten nu kasuhun, mudah-mudahan urang sing panjang yuswa sehingga tiasa tepandeh sareng abdi. Amin. Amin. Hoyong tepandeh hoyong. Ieu teh pasukan Karang Taruna. Karang Taruna RW 10 ieu teh. RT Genep Alhamdulillah. RT 8. Punten tepuk tangan sadayana nu kasep jeung nu geulis ya. Alhamdulillah. Didoakeun sing tereh teuing jodoh a jeung tetehnya. Nah, kitu. Amin. Hoyong duda, hoyong perjaka teh. Hoyong perjaka, hoyong duda. Hoyong perjaka. Duda beunghar tapi perjaka sangsara meuning milih nu mana? Duda beunghar nangkos. Kaluar mangkos. Beunghar sapageri atuh sama. Tentu alhamdulillah. Tah kitu kasadayana hapunten nu kasun. Angkat heula pandangan sadayana teteh AA nu kasep jeung ibu-ibu nu gareulis anak kasep. Sao kijana rampung, kijana rampung. Angkat pandanganna urang ngadoa, urang ngadoa. Kekenging kieu, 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 kieu. Amin, amin, amin. Pak, ibu sadayana mudah-mudahan urang kalih turunan urang sadayana soleh jeung solehah. Amin. Amin. Atuh hirupna sing bararagja sing sukses. Amin. Amin. Hirupna sing cerdas jeung paling ter. Amin. Amin. Hirupna sing manfaat di agama dunya bahkan tepikeun ka orang tua. Amin. Amin. Ayeuna mah urang tolak bala lamun ngadoa ka sayan kudu kieu teh kieu sadayana. Tah lamun tolak bala mah kudu kieu nolak kaawonan contohna sing dijauhkeun ti corona. Amin. Kudu kieu pananganna. Sok kieu sadayana. Angkat sadayana ah ka sep deui. Hinuhun, sinuhun. Tah ngangkat kabeh moal wae ditutup. Sok teh. Eh eta kakanya mah kanyut eta. Sok, angkat sadayana sing luhur. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.